jelema nama di luhur sajadah. Sajadahna ge bagus jasa menang meuli di Mekah buatan Turki. Sajadahna di jero masjid. Masjid ge make kipas, make AC. Bagus luar biasa. Salatna make jubah, make sorban. Udeng-udeng deui. Beuh siwakna ge eleh bae leungeun mah. Manging gosrok-gosrok kitu. Pan poara eta deuleu zahir mah. Di luhur sajadah di jero masjid pakai jubah, pakai udang-udang, ate di mall. Atuh aing mah bisa nasa kitu. Kamari ge ngaji lanu kalipun nafsan. Mang aing mah kos kitu deh kuadet, penting lain mah salat teh lah pokona mah geus. Memang bener penting mah salat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh, daek bae heula geus. Adapun kadituna engke tahapan-tahapan di sorgana. Tahapan ke di sorgana ieu mah jelema nu khosyin di ditu, ieu mah nu setengah khusu di dieu, ieu mah nu salatna teu pati khusu di pager bae heulanan. Kalau kasup ka sorga sih mah salat teu khusu ngan daek doang kan. Heulah cara ieu geus jeung embe sorga ge teu nanaon mah babarengan. Aing geus ngajar aing nemah jasa keur ieu aing mah salatna teu khusu kajeun aing mah di pelataran ge asal teu ka neraka bae aing mah geus lah. Geus cenah mah dirinya bae teu boga tempat cenah mah geus. Dihareupeun sorga bae kebal-kebal Gusti banyak ieu di dieu bae. Dijore amat ka bejana, ka sorga mah ka sorga ngan di lapangan. Emang eueuh deui kitu. Atuh RSRSSS atulah gitu kan. Emangna Gusti pelit dan henteu pan Gusti mah kula ge nyaho Gusti mah barahan. Mun kula teu di ka sorga kan berarti pelit ta Gusti. Kecak malaikat aing teu ngeunaheun disebut pelit malaikat. Bangunkeun bagus. Wah. Teu jadi ka sorga ieu aing saking teh khusus salat ieu cek cenah. Aduh. Ilah la nukallifu nafsan illa wus. Atuh emang bisa nangan sakitu deh kumaha deui teh dipaksa-paksakeun ge. Jadi ieu kabehan ge lamun tita khusu. Atuh. Acak-acakan salat. Saya mah bisa husu tetep bae. Saya bae tah husu moal bisa sebab kudu ngaleungitkeun salian Allah. Anu bisa kitu wali. Salian kitu ulama sholihin kakaraknya nama teger Allahu Akbar. Contona nya nama ku teger-tegerna kahuruan saya marufil kurhi keur salat di masjid kemudian kahuruan nya nama teu lumpat. Beres wabah daratan kana. Nah, emang naon? Ieu kahuruan teh ya. Masyaallah jaheut teu kan. Teu nyaho ciri kahuruan. Salat kahuruan nyana teu nyaho. Urang mah ku reungit. Reungit. Oh, pencak turun kabeh. Reungit ngomong. Udah ku reungit bae ge. Bo besi turun kabeh besi. Ya Allah, ya Rabbi. Hutet. Datu di tukang ieu eta naonan goblok reungit atuh reungit pak kalembek teu bisa ieu kudu make jotosan-jotosan budak eta teh husu ngaranna teh salat kos kita tetep la nukallifu nafsan illa wus. Geus kudaekna ge geus alhamdulillahirabbil jalamun teu iman mah moal aya di masjid nya moal salat nya mun teu iman mah moal ngalawudu jaloba disagedengeun urang teu iman mah teu daekeun salat nya nama salat pohara jasa ye atuh malaikat ge nyatetan salatnya geus loba jasa jeung teu nyahoeun malaikat maka salat nu husu jeung teu husu ya malaikat teh nyahoeun kana mah ngan sakadar nyatetan doang salat teu nyahoeun nu mana nu husu nu teu husu teu nyahoeun malaikat mah tuh mata laporan ka Allah tah lengkap. Ya Allah ya Rabbi ngeunaheun jas ngan lamun urang nyaritakeun kabungahan di jero salat pan hese lantaran urang macan pernah manggihan bungah di jero salat malah urang mah keur bungah salat jadi henteu bungah urang mah keur tentrem salat jadi teu tentrem lantaran urang mah salat teh kakarak ge daek doang jeung dipaksa eueuh kangeunahan urang nyaritakeun hakikat di makon hakikat pan jacaknya teu hese
nyaritakeun torekat jelema nu norekat di makom torekat baja teh hese cak urang nu teu norekat hese amat kudu udang ti peuting kudu zikir kudu mandi dan lain sebagainya berat amat di makom nama hampang geus datang ka hakikat jadi nyaritakeun hakikat anulah bo berat amat di makom nama aja hampang nu diberatkeun ku Gusti Allah dengan bahasa lanu kalipun nafsan illa usahate ieu teh samakom bagi ahli hakikat teu berat cek ahli hakikat bagi ahli norekat teu berat cek ahli torekat mah bagi urang nu di syariat dia teu berat di syariat ge nu penting mah salat puasa zakat haji beres khusus urusan wali sama kos kitu mah beres ya emang urang makom di dinya sia salat bagaimana teu khusus irahu su aing sih emang teh khusus aing mah kos kieu kaayana pokona ngan aing protes bae ka Allah mun teu ka sorga emang benar apaan aing ngaji di Cilongok la nu qalipun nafsan illa usa dak dibawa ku aing ka hareupeun Allah ieu ayat ieu hebat jasa teh budak ku embung-embungna khusus burung kesimpulan nama jelema iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah beramal soleh disadiakeun ku janji Allah lain ku amal ku janji Allah sorga di sorgana hum fiha khalidun breng arasup ka sorga geus puguh mursalin nabiyin geus puguh para sahabat geus puguh para aulia Allah geus puguh para ulama geus puguh para ahli thariqah ieu ahli syariat ge wah bae arasup ka sorga lamun anu bobolokot ku dosa wayahna dianclomkeun heula ieu mah wayahna doang tetep ka sorga ulah waka nyaritakeun embung-embung ka neraka jeung hayang-hayang ka sorga lantaran urusan ka neraka jeung urusan ka sorga mah urang contoh di dunia bae bakal nemah sorangan urang mantes di sawah dadabud ieu taneuh datang katuur bobolokot baju urang ge teh urang datang ka imah barang datang ka imah pamajikan urang geus aya di jero kasur seping bed geus pake sesengitan segala rupa cak pamajikan kakak ka dieu ieu geugeran kula geus teu make calana acan kira-kira urang nu dadabud bobolokot takutaneu wani henteu coba ka kasur ayo moal wani ke heula kakak deuk kukumbah heula kan kitu kajen kukumbah ge henteu ieu mah kadi kalau motor tuh tengah boh bararau kieu kek kakak dek bebersih heula dek mandi pakai sabun dek pakai sesengitan karena kadinya moal kebal moal heueuh atuh teu wani nyana ka kasur nyana eta ge sakitu ge ieu ge sarua Allah nyadiakeun sorga barang urang datang ka ditu hayeuh geura arasup ka sorga sedengkeun urang ge karasa di dieu odoh judi aya di aing mabok aya di aing korupsi aya di aing nyana ge mit heula ka malaikat moal waka ka sorga kunaon dek dibersihan heula ku kula ieu mangkana dek dibelem nyana sadar sorangan henteu cak malaikat ka sorga we ih teu pantes atuh nya ka sorga dadabud kieu cak cenah tetep dek dibelem bae make seuneu jahanam jadi teu kudu hese-hese malaikat ge nyanana sorangan nu hayang meulem nyana percis kos urang atas di sawah pamajikan urang ngajakan ka dieu ieu urang geus deuleu bener kutang geus jenggrek sempak geus aya di juru apa geus make naon geula cek mandi heula teu wanieun nyana teu wanieun aing aduh lamun nyana kadinya bae berarti belum lamun bener sadar tetep mandi heula ieu ge sarua geus disadiakeun sorga ngan kulantaran dadabun ku dosa sadar nyana ke aing dek mandi seuneu jahanam heula cak malaikat teu kudu geus ka sorga embung isi aing di ditu nang ke bake geuh-geuyan ka aing kotor-kotor ka dieu cak yen teh ge aing mah mandi heula jadi mandi sorangan nya ngabersihan sorangan mata urut neuleuan si embah dikecerokan punya malah disadiakeun beusina ditojosan ku sorangan mata kurang nyaritakeun Kangjeng Nabi aya jelema ngaguntingan sorangan bener teh ngai jelema ngun atuh emang ku sorangan
bungannya anak pagawean sorangan tuh kok sorangan dibersihan gue sorangan jasa najan SBY ya nak mantan presiden wah ya mandi mah ku sorangan tilok anu di pandian wah kukuna kuku so ya kelek aduh sorangan yang bebersih urangnya sarua di neraka teh ngebersihan sorangan mana nu leuwih panas dia kurang panas asana ieu mah cenah kebersihan sorangan ya Allah lantaran nek diasupkeun ke tempat nu bagus. Nah kuari geus bararagus kabeh asup ka sorga kumaha di sorga wa nazana ma fi sudurin min ghillin tajri min tahtihimul anhar barang datang ke sorga kabeh ge panurang wararau ente ku anak di teangan waduh anak kamana bae ente teu kapanggih-panggih wah salah ngomong tuh budak waduh anak teu kapanggih-panggih jeung ente oh iya rangkulan ente ieu bisa ka dieu sebab kumaha ente alhamdulillah kana rakaheun teh sakedeung jakena ngaberesan kreditan doang panas batu lain panas deui geng aing neraka tapi pan itu dibersihan mana itu pantas ke surga nya sia langsung pengen tuh dongeng tanya di surga teh beres kan tuh si anu karang datang tuh woi dadah ka dieu sia dikatakan neraka aing rada kebal jadi neraka emang kurang gitu aduh aing geus hese nyaritakeunana cekna aing tukang ngoyak-ngoyak si mbak cekna kasaror gak kabeh geus tah go aing istimewa mah nu tadi teu kudu dicaritakeun para aulia Allah para ulama para eta teh mah geus istimewa nah kuari geus karumpul kuari surga Gusti Allah di surga teh nyabut ngalengitkeun mapi sudurihim panyakit-panyakit nu aya di jero hate min gilin tina ngunek-ngunek kana bainahum fid dunya anu sok terjadi di dunia mah kapan aya ngunek-ngunek urang naik motor net aya bae anu nyiap set goblok teh budak awas sia ku aing tungguan sia motor naon sia ku aing nah disusul sia ku aing ngunek-ngunek ngaranna lamun sabar makan teh oh tihla bae eta keur carita kendaraan urang ngawarung sia maju goblok teh budak awas sia ku aing kunaon sia kakarak ngawarung anyar maju aing henteu sia ku aing susul sia ku aing ngunek-ngunek ngaran urang kapanggih jeung hiji jelema nyana bangun sinis bae ka urang sia awas mun kapanggih ku aing moal diberes sia ku aing moal diberes senyum-senyum macan ngunek-ngunek ngaran aya di jero hate tah aya syirik aya hikdi dan lain sebagainya penyakit-penyakit tokos kitu nu mawa teu nyaman di dunia kiai ge mawa ilmuna hampir teu bisaeun lantaran nyana ku takaburna ngunek-ngunek goblok kiai itu mah kunaon kiai anyar keneh jadi kiai na kok kapake aing seubel jadi kiai na henteu kapake awas sia ku aing kapani dihajar sia ku aing kiai bae kos kitu untuk mau jawara ngunek-ngunek kos kitu ih tolol eta si mang eta aing batur diondang aing henteu jah teu budak goblok jasa emang aing teu kadieu meureun kunya da pajar lain kiai meureun kayak gerak sia ku aing diancam sia ku aing awas eta ngunek-ngunek eta teu nyaman tah kos kitu penyakit ngunek-ngunek mah tuh ti rakyat datang ke pejabat ti santri datang ka kiai araya kabeh ngunek-ngunek penyakit anu nomor hiji nu mantak dipuat di dieu ge tadi surga mah dicabut ku Gusti Allah eueuh ngunek-ngunek syirik dengki pidik teh aya sanajan aya kelas di surga oh si anu mah di kelas hiji di surga Firdaus si anu mah di surga Naim si anu mah di surga anu ngunek-ngunek sanajan aya nu di handap panghandapna jelema di surgana panghandapna henteu sirik ka nu di luhur teh takabur ka nu akur bae di surga mah penyakit nikmat jasa di surga penyakit hikdu penyakit syirik penyakit macam-macam teu aya pokokna mah geus dina bae geus dicabut ku Gusti Allah penyakit nu aya di dunia geus berarti urang teh selalu sono hikdu nanaon
selalu rindu urang hayang kapanggih deui hayang kapanggih jeung anu hayang kapanggih teu aya unek-unek sanajan batur urang di kelas luhur urang di handap atawa urang di luhur batur yana teu aya unek-unek teu aya hasud daya dengki teh naon nikmat di surga mah di surga tajri min tahtihal anhar tahtihimul anhar bangunan ulah dicaritakeun ulah dibayangkeun cara di Kelapa Gading ulah dicaritakeun dibayangkeun cara BSD tak beueuna naonan kadeuleuna doang ku urang indah coba usah urang asup ka jero WC geus teh dikrok-krok acan dia tilok dieusipan kunyana nararanglet dan lain sebagainya ulah dibayangkeun ngeunah urang horenganan nu ngeunah dalam dunia mah sapira bangunan kos kitu di dunia mah eueuh nu nikmat cenah kelas 10 M sapira 10 M cenah aya anu 50 M eueuh nu ngeunah di dunia mah rieuh nu aya ke di akhirat mah bangunanana batuna tina emas jeung perak tiga intina inten berlian teu kudu make lampu tapi seluruh sinar-sinar lampu ti mimiti herang caang beureum koneng biru araya hese nyaritakeunana tajri min tahtihimul anhar dihandapeun gedung-gedung urang sing korolok cai bisa ditambai urang keur cicing di luhur hayang cai ka luhur disintrekan doang kitu dicepret cai nae ka luhur hayang cai naon hayang cai susu aya hayang cai arak aya hayang cai naon bae tinggal tek cai dah tajri min tahtihal anhar ku ari ge urang nyeun sosorgaan di dunia teh cai sing kerelek kadeuleuna mah cai padahal mah setrum kudu dibayar eta puyeng eta nu aya kadeuleuna cai eta ku mata mah padahal di jero hatena mah ieu budak bade teuing setrum ieu waduh sosorgaan di dunia di akhirat tajri min tahtihibul anhar di samping bangunan anu sakitu indahna tangkal kayu dan lain sebagainya urang teh di hadaman ku barudak-barudak widadari ngagalendotan urang hayang nu kumaha aya saurang dibere 70 geus urang kieu bae urang pindah ti ieu beteung ieu ka beteung ieu ti beteung ieu ka beteung jeung capek-capek sedengkeun mantas dipake jadi parawan deui berubah banget ge isuk makos puari makos ge isuk kos kitu isuk kos makin kasep makin geulis henteu henteu angger banget urang pa ieu kos ge isuk lain deui ieu lah maha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala nu penting iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah amal saleh mantap geus pokona mah teu kudu ese-ese la nukallifu nafsan illa asal berangkat bae geus pokona surga tinggal diperbaiki doang kurang bari larangan-laranganna titah ngeridit titah diulang ngeridit eta kudu dipiceuna besing ke mandi sorangan di ditu ngabersihan ngagosokan suku kudu dikreditan ieu ka suku-suku emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi sing hade nyokot duit bank sing hade deposito eta teh ribawi nu kos kitu moal kebel di alam dunia teh diriweukeun ku nu kos karar itu masyaallah muka maka tujuan anjeun kunaon ngariweukeun anjeun jadi ujung-ujung nama kapan pae kunaon teu mikiran pae nah ieu sing hade sakedeung urang dibere waktu nu penting alladzina amanu wa amilus naon perintah laksanakeun sempurnana nu optimal usahakeun kemudian laranganna jauh asup ka surga dibersihan tina berbagai penyakit tajri tahtihimul anhar ngomong urang kabeh di surga kumaha ngomongna wa qalul hamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah ieu bahasa urang nu bakal dicaritakeun ku urang engke digambarkeun ku Gusti Allah ngomong urang ke di surga ieu omonganana urang kabehan asup ka surga beun nikmat jasa urang pamajikan urang anak jeung incu asup ka surga munah bapak urang bapak kolot urang kabeh uyut urang ujang ngawareng urang udag-udag siul wabeh ka surga ka Bondoreot nikmat luar biasa aya hiji ben menyelak aya si Edi ka mana orang di surga
cak mana heunya ka mana eta budak emang keur di ditu nage tidak nurut ta budak coba teangan coba kan sungai aya di pagar sorga. Oh tuh mana itu si Edi budak aing mah nineung ya saya eta budak aing boga rarasana sana ka budak tak kana neraka kajeun ku kumaha ge. Ih bukan di pasantrenkeun ban keur balik melulu banyak. Sakola pan bebeja nama ka guru heuh horengan henteu asup-asup di pabrik endahan malingan sapatu eta budak aduh aing mah boga anak ieu hiji lain rarasana sana aing mah coba teangan coba angkatnya neraka malaikat malik coba aya warga neraka ngaran Edin teu di deuleu aya jadwalna di eta Edi urang mana ieu Cikupa coba iya tah wah bener iya anak abdi ya malaikat ya anak teh pokoknya mah iman naraka bae pangyabutkeun we teu bisa cak kene mah kebal kene 100 tahun kene mah di mana coba tempat tuh di anu tuh dituduhkeun blokna aya sebab aya letter C na pon di ditu kesual kaliru urang datang ke blok 2 kali itu bener deh oh iya abah ya abah di mana abah mah di sorga jeung emas sia jeung adi sia kabehan sia kunaon ya bah tulungan keur ieu ge pan titah mondok keur ieu kunaon balik malulu aja siapan sakola pan teu beres saya kos kieu bah geus ulah gaco bae bah panas tuh ieu dosana maling sepatu bae aduh geus atuh dia imah bukan mah sia dibersihan bae ulana di dieu henteu bisa bah minta dicepetkeun gitu oke jawaban mana penanya di itu aya sia di aya di itu di blok C nya ada di itu aduh geus teu kadele banget nya nama sak mana heula gajeulak nya dibersihan heula lah jake ge moal ka mana ge ka sorga kene cak adina tuh heuh nganggeheng mak tak ulah datang ka kos kitu pan sedih urang sedih masya Allah gitu masa bondoroyot asup kabeh ka sorga kan ngeunah bakalna dunia kacau balau anu luar biasa di mana-mana huru-hara sekup lati mimiti sekup keluarga RT desa kecamatan kabupaten wah tuntutanana macam-macam ekonomi lah tuntutanana politika dan lain-lain macam-macam antara negara ribut walut dunia Islam terpepet anu bener-bener hayang nyalametkeun agama lompatlah ke Mekah tanda jelema bakal lalumpatan ke Mekah Mekahna sekitar haram bakal dilebaran di kuari geus mulai apapun yang terjadi milik siapapun cak raja ini harus dijual dibeli ku raja dilebarkeun kuari geus terjadi Madinah dilebarkeun iya tehnya nama nyaho atau teu nyaho karena riwayat eta nu dijelaskan ku Kangjeng Nabi bakal kos kitu bae engke di negara masing-masing Indonesia, Malaysia, Thailand dan berbagai negara kobo nu dari deket mah di Timur Tengah Iran, Irak, Turki, Pakistan, India wabeh datang hatta di Eropa, Spanyol hatta di Amerika dan lain sebagainya datang ke Mekah nyalametkeun agama kebenaran kayak pemerintahan teh deui membuka lebar-lebar geus nego jeung berbagai negara lantaran terjepit di negara masing-masing kuari mah masih hesek ada urang jeung igobah di Mekah baheula babari kuari hesek engke babari deui asup ke Mekah teh untuk penyelamatan agama melindungi Baitullah dan lain sebagainya engke bakal cari cing di Mekah engke menunggu manusia atil Imam Mahdi kenu bakal didongengkeun di Qurtubi turunlah Imam Mahdi untuk melawan musuh Allah ialah Dajjal turun Dajjal teu kuat Imam Mahdi turunlah Kangjeng Nabi Isa alaihis salam Kangjeng Nabi Isa engke turun sanggesa turun ke hararudang nu aya dina surat Kahfi yakni ashabul Kahfi muksalmina tamliho martunus saribunus dunwanus saribunus kafiat kapsatat ta'eta tea kabeh hararudang untuk menjadi tentara Allah mengikuti Kangjeng Nabi Isa alaihis cek sakaulna lain gitu iya Imam Mahdi heula lantaran memehna Dajjal heula
Dajjal teh pohara jasa bisa hiber ti Amerika ke Indonesia kamari mah kakarak David Hungkul engke mah bisa hiber ti Amerika ke Inggris ti Amerika ke Jerman ti Indonesia ke Arab hiberannya nama naon dicekal jadi emas leungeun ka tuhu bakal jadi surga leungeun keca bakal jadi neraka nyana ngaku-ngaku pangeran asal teu percaya dibunuh ku nyana asal teu percaya dibunuh mending dibunuh teh ngan saukeun dibunuh mah dibunuh diusap dihudangkeun dipercaya henteu si aing pangeran jelema kualut kabeh sujud ka Dajjal kuari mah kakarak sujud ka Atut doang engke mah ka Dajjal ujianana Dajjal disujud oh iya pangeran teh hayang duit cekel yo hayang emas cekel yo ujianana naon kebutuhan urang cak urang kulon teh kami mah ieu geus eueuh cai gabang cai hujan maju turun dirinya wer ditanya cukup hujan cukup ngincan cai cukup eureun sia hujan endeu kumaha deui kuari mah kakarak impes daging bae ge sarujud jelema kakarak bunga bang bae ge sujud kiai nu haram-haramkeun dicaci dibakikeun teuing aing mah karasa siang kamu disidang di hadapan Allah aing geus nyampaikeun ka sia tapi awas ya kuat henteu sia nang tangan siksa Allah nah ieu kuari geus sararujud kana kos karar itu jabatan disujudan tanpa jabatan moal dahar murtad sia maca 2 kalimat syahadat kuari geus mulai diajak-ajak engke mah Dajjal langsung nah didinya datanglah Imam Mahdi beserta bala tentara Ashabul Kahfi nu aya di Yordan dibuka ku Gusti Allah blah buukna bakalna 2 kali lipat tangtungan manehanana buajang atuh ribuan tahun tiba heula di zaman Raja Dikianus ada teh ribuan tahun wah buukna panjang kukuna pararanjang kumisna pararanjang pan hirup jana hirup atuh teh dikerut-kerut ya eueuh silet meureun di jero meneting seremna tuh boro-boro perang urang neuleun abe asal budak leutik mah neuleun ge pae sawan atuh boro-boro neuleun nu eta urang neuleun nu aya di urang bage bukna rada jabrik setik kumisna panjang matana beureum jonggotna kitu meletet budak leutik sawan atuh komo ieu ribuan tahun panjang dikucir gojana kadi se kumis wararanjang yang mata buru nyebut kalimah la ilaha illallah asana kafir ge kafir kapaksa tak ku sieun aing mah neuk syahadat bae kunaon sieun melawan lah ayeuna ngajungkel beak geus Dajjal turunlah Ya'juj wa Ma'juj anu dibenteng ku Dzulqarnain nu aya dina surat Kahfi raja sadunia 2 Islam teh hiji Raja Dzulqarnain nu pernah ngabenteng laut nomor kedua Kangjeng Nabi Sulaiman alaihis salam raja kafir ge sadunia 2 nomor kahiji Raja Namrud nomor kedua Firaun jadi sabanding bae tah Firaun dinasti Firaun terus datang ka kuari dinasti Firaun datang ka kuari dinasti Firaun 1 Firaun 2 Firaun 3 kuari ge Firaun nu kasakean lah melain Firaun mah tuh mal dibom Irak melain Firaun mah mal dibom atuh kitu Libya melain Firaun mah Firaun dinasti Firaun dilanjutkeun termasuk dinasti Islam ngan kedinastianana geus dikaburkeun diganti padahal terus bae nah engke kakarak turun Kangjeng Nabi Isa alaihi salam berjuanglah Kangjeng Nabi bahkan kawin Kangjeng Nabi Isa di masa eta mahmur dunia teh kamahmuranana geus saya dicaritakeun jelema syahadat kabeh jelema Islam kabeh jelema iman kabeh ieu bakal taya dalilna ke panjang dongengna deui ieu mah keur nyaritakeun bahwa Kangjeng Nabi Isa diturunkeun deui di langit setelah dinaikkeun umur 33 tahun 3 bulan 3 minggu 3 poe turun deui nyarita nu sarua kok bisa sarua itu ayat juga biruhil kudus cak Gusti Allah aing teh geus nguatan ka anjeun melalui ruhil kudus Jibril selalu ngabarengan anjeun ingat anjeun Isa hiji nikmat Gusti Allah eta nikmat kedua
wa idza tukal kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Ingat Isa, ketika maneh rada gede, begitu maneh asup ke berbagai pendidikan, anjeun eueuh nu ngawurukan tapi bisa nulis sorangan. Kanjeng Nabi Isa mah bisa nulis sorangan eueuh guruan. Begitu asup ke madrasah, guruna geus dikanyaokeun, Pak Guru, nu bakal dicaritakeun poe ieu teh sekian poin anu kagetan guru jiban nyaon balik bener balik isukna kitu ge deh. Begitu asup deui ke majelis dicaritakeun, guru poe ieu nu rek dicaritakeun teh nu rek disampaikan ke murid anu poin kadua anu poin katilu anu cimari budak kewan kieu diantapkeun guys, coba katilu kali ge kitu keneh. Terus coba nulis bisa sorangan, nulis naon me, nulis bahasa Arab, nulis bahasa Suryani, nulis bahasa Latin, nulis Cina, kan hese jasa Cina mah. Cina mah hese jasa nulis. Cak urang mah sugan teh berkembang orang bahasa. Tulisan teh sugan mah kembang ros. Orang kan tulisan. Eta di dunia kekayaan Gusti Allah aya nu kos kitu. Aya deui urang mau mah teu kaharti. Orang punyana ge teu kaharti yeuh. Tak eta teh dibantu ku malaikat Jibril sehingga nulis naon bae jana teh paham bisa ngarti. Ya Allah ya Rabbi, keistimewaan Kangjeng Nabi Isa lain lalawara. Bahkan naon nu diayakan nu di kantong anjeun teh eta teh aya kertas tulisanna di jero anu kageteun jelema jiban bisa nyaho kitu Isa. Ya Allah ya Rabbi, wa iz 'allamtukal kitab. Ade mana di jero naon pesak anjeun kantong anjeun tah aya kertas 2 lembar tulisanna tulisan Arab bahasana nu dicaritakeun anu kageteun panjenengan kageteun. Wah Isa lain sembarangan jelema cenah ieu mah ieu na ieu wa id 'allamtukal kitaba wal hikmah jeung hikmah. Kejadian-kejadian isuk bakal nyaho Kanjeng Nabi, kejadian nu bakal terjadi isukan geus nyaho, bulan hareup geus nyaho, ka tukang dicarita-caritakeun berhikmah. Artina jujur jasa, adil jasa, pas jasa caritaanana jeung kenyataan hikmah haram. Lamun nyarita isukan hujan tepat, bulan hareup bakal terjadi anu tepat biasa, hikmah ngaranna. Di benak hati anjeun teh tah aya taslimat ka dieu mang ka dieu unang di jero hati anjeun ku kula kanyo aya naon hayang kawin jeung urang Subang nya oh sia sok ngomong kanyawan Masya Allah eta teh nan Gusti Allah. Ingat Isa ketika maneh ku kaula dibere nyaho urusan tulisan nulis naon bae maneh nyaho, urusan hikmah maneh nyaho, bahkan wat Taurat wal Injil, kitab Taurat maneh mapan nyaho, maneh nyaritakeun ka umat anjeun dina kitab Taurat diturunkeun ka kitab ka Kangjeng Nabi Musa mah eusina sakean dibacakeun ku Kangjeng Nabi Isa. Teu pernah belajar Kangjeng Nabi Isa tapi bisa. Masya Allah, urang mah belajar datang ka kolot teu bisa-bisa, datang ka kuari teh teu bisa-bisa bae geus, jangan ngajina nundutan bae teu bisa-bisa. Aduh, masalah sih, masalah lah cara iki suka mal ngaji atau lo sih mal ngaji beki bodoh atuh sia sakitu ge ngaji bodoh komo teu ngaji anggeus sana tuh. Wa Zabur jeung kitab Zabur nu diturunkeun ka Kangjeng, wa Taurat wal Injil. Berikut Zabur ge nyaun diturunkeun ka Kangjeng Nabi Daud, komo Injil mah nu diturunkeun langsung ka Kangjeng Nabi Isa alaihis gideg kabeh jelema di saat eta, angkat topi kabeh ka Kangjeng Nabi Isa, bingung kabeh menghadapi Kangjeng Nabi Isa lantaran keistimewaan pohara leutik keur di ayunan bisa ngomong engke ngan engke mah engke bakalna geus jang urang mah nu dicaritakeun di yaumul kiamah ketika Kangjeng Nabi Isa diturunkeun engke encan engke di zaman mantes zaman Imam Mahdi encan kalaksanakeun ieu wakah lama. Nomor kaduana Kangjeng Nabi Isa bisa nulis berbagai bahasa, tulisan-tulisan bisa. Nomor katiluna nyahueun
karena isi kandungan di jero hati manusia, bahkan tulisan-tulisan jeung nyari tanah tepat sangat berhikmat, jujur, adil. Moal aya mungkir ka ucapan Kangjeng Nabi Isa. Nomor selanjutnya apalin kitab Taurat, apalin kitab Injil, kitab Zabur, komo Injil mah pohara jasa. Geus teu bisa kukumaha manusia saat eta menghadapi zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Mana dari keistimewaanna? Ingat Isa cakus ya Allah. Wa id takhluqu minat tini kahayatit tayri fatanfukhu fiha fatakunu tayran biizni. Kangjeng Nabi Isa teh nyokot lempung kemudian diemple-emple dirupakeun manuk manyar. Manuk manyar ya sia ka manuk manyar. Teh nyaraon sia mah manuk manyar mah mun usim panen bae lolobana manuk manyar. Manuk manyar teh resepeunana jeung ayana ku Gusti Allah tama saat-saat geus barareukah. Eta teh babarengan jeung manuk peking. Nu mantak di sawah teh aya bebegig. Eta teh jang nyingsieunan manuk manyar jeung manuk peking. Sisa teh nyaho pan? Ya sia mah pabrik nyahona. Oh, engke di kitu-kitu dioyak-oyak guprak manuk hiber. Tah manuk manyar teh tukang malingan pare nu aya di sawah. Baheula mah nu maling di sawah teh manyar. Manyar kuari mah make dasi. Beda rupa doang sebenarnya. Manyar nama eta kene. Nah dirupakeun ku Kangjeng Nabi Isa dibentukeun manuk begitu-gitu aja kok Kangjeng Nabi Isa ditiup. Begitu ditiup hiber bisa sasada coba eta. Lempung dibentukeun manuk ditiup hiber jadi manuk beneran. Pan eta lain bantrak-bantrakeun. Nu mantak baheula mah eta bangsa tukang ngangon-ngangon kada itu. Tukang ngangon deh nyokot lempung nu hideung diemple-emple aja di bolongan ditiup nanti jadi manuk. Sasada doang tui di bolongan kiri katuh nggak dikitu-kitu cek jana mah pajar manuk berenang pugu eta mah lempung kene nurutan Kangjeng Nabi Isa ngan teu kesampean. Aya dongeng naon kan eta patani baheula teh aya dongeng naon pangangon teh awasak nyieunna tina lempung mane rapi gitu-gitu kujana aja udah tiup di bolongan pinter jasa. Dibawa ka imah kolotna ngamuk ulah dibawa ka imah ulah sok ditiup kos kitu kunaon sok eueuh beas di imah gabah sok epe siap cerekan kana mun mau olah olye eta ka imah bangsa nu karar itu tah bangsa suling bangsa olah olye adu dina naon karang-karana kitu trompet termasuk manuk nu harus cerekan ngomong diceun kunaon ye gabah hepes ya moal aya eusian atuh kuari mah atuh pan kol sekali itu dibawa ka imah mata eueuh gabah dina gabah suling dibawakan ka imah gitar dibawakan ka imah baheula mah anti imah diasupan ku nu geus kitu mata budak angon teh neundeuna ge jauh ti imah beusi dicarekan ku abah kuari mah abahna suling sia ka mana coba aing nyobaan ieu tolol bapak. Beda zaman kamari ieu zaman kula leutik jeung zaman ayeuna jauh bedana masya Allah. Zaman murni budak nenden olah-olih nenden suling nenden mamanukan ge embung di imah mung di imah di saung bae di dieu tadi tutupan ku nyana ku talokop kunaon ditanya dia besi ka nyahoan ku abah budak kuari mah talokop ge teh nyahoan talokop teh talokop awi nenden di dinya besi ka nyahoan ku abah ku emak sok nyarekan isuk-isuk kakarang ditempo deui jujur jasa budak baheula. Masya Allah embungin mau anu kitu ka imah besi teu dahar cak eta. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nyeun mamanukan tina lempung ditiup hiber sasada jadi manuk beneran. Tongkon ku jelema pohara jasa Isa. Tah eta keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Mana deui keistimewaan teh? Tambah deui keistimewaan anu nomor kalimana watubriul kaopatna watubriul akmah wal abrasa biizni. Bisa nyageurkeun anu buta, bisa nyageurkeun nu lampang,
nu buta bae nu sakitu hesena bisa dicagerkeun lampang nu sampai ka ayeuna obatan ku Kangjeng Nabi Isa mah diusap doang. Aya jelema buta usap Kangjeng saya muka, aya jelema lampang corop usap aya jelema kitu nu sok baruntung dan ngaranna lepra kusta lepra usap cager mau nyeri huntu mah di dieu dong cager. Jadi untuk mangga sasal diri geus cager we. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Masyaallah. Paling dahsyat deui nomor kalimat. Wa tukhrijul mauta biizni. Waktuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salam bisa ngahudangkeun jelema nu geus maot nu geus puluhan tahun ratusan tahun ribuan tahun di jero kuburanana bisa dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Ieu teh alat mukjizat jang tablighur risalah supaya umatna iman ka Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa teh utusan Allah dibere keistimewaan. Coba Isa mun bener maneh Rasul Allah tah kuburan coba tah ulah nyieun manuk geus nyieun manuk mah jadi emplek-emplek itu kadeule tah di jero kuburan hudangkeun. Kangjeng Nabi Isa mun kula bisa ngahudangkeun mana iman kami ditepak doang ku Kangjeng Nabi Isa. Ya sahibal makbarah gob biidznillah bukanya na nu kaluar teh jelema hideung kos orang Afrika nyanyi bari goyang-goyang tong teng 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 eta kabeh gideung bae beuh Isa sihirna pohara amat sihir tuh. Padahal mah eta teh mukjizat. Coba tanya. Cak kaumna ditanya, menanta saha anjeun? Abdi hirup di zaman raja di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Pagawean naon anjeun baheula ke zaman Kangjeng Nabi Daud? Ulama neuk nyaingan Kangjeng Nabi Daud. Kangjeng Nabi Daud mah suarana bagus, aju kula sok nyaingan tapi teu kasaingan, kula mah jore bae. Jadi kula teh penyanyi di zaman Kangjeng Nabi Daud. Mana iman teu ka Kangjeng Nabi Daud? Alhamdulillah kula iman ka Kangjeng Nabi Daud. Kumaha tah masyarakat? Geus kadenge? Alah sihir tah mah. Coba balikeun deui, dibalikeun deui. Balik deui irji bismillah. Balik deui ka jero sok nutup deui kuburan. Masya Allah diiring-iring deh Kangjeng Nabi Isa. Coba cek tak kuburan iya tak kuburan iya kuburan salah mun kula bisa ngahudangkeun anjeun iman beneran benar ku aya tuh coba maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah engke hudangkeun heula dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Ya sahibal makbarah gum biiznillah hudang dengan izin Allah dan iradat Allah. Blak muka. Assalamualaikum ya Isa. Waalaikumsalam. Cek Kangjeng Nabi Isa man anta? Ana Yapis ibnu Nuh. Kuring ia adalah Yapis putra daripada Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah kurang kumaha. Cek kaum geus balikeun deui. Heula cek Kangjeng Nabi Isa ditanya heula anjeun nyaho ka kula nyaho saha kula Isa alaihi salam kula teh sebagai naon Rasul Allah saha jelema anu iman ka Isa kuari salamat lamun jelema teh iman bakal cilaka ulah kos kitu balikeun deui ka kuburan wah nu bae dah blon. Masya Allah cek Kangjeng Nabi Isa RJ biidznillah balik deui ka jero kubur. Loba-loba deui nu dihudang-hudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa tetep bae teu iman. Sebagian kecil nu iman. Ya Allah. Iyalah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Wa idz kafaftu bani Israila anka idz jitahum bil bayinat. Ingat Isa anjeun waktu dikejar-kejar ku Yahudi ketika anjeun nyampaikeun dakwah ketika anjeun nampikeun risalah titah ngimankeun ka aing cek Gusti Allah ieu teh di akhirat maneh teh titah nauhidkeun ka aing jeung titah percaya ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai rasul aing kemudian anjeun ngaluarkeun berbagai mukjizat-mukjizat ti aing tapi geuning umat-umat Yahudi mah tetep bae mempertahankeun gede huluna
tidak iman ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai utusan aing endahan dikejar-kejar anjeun teh pan anjeun teh dikejar-kejar begitu deuk beunang pan anjeun diangkat ka luhur langit aing pan eta cek Gusti Allah nunah anti kejaran Bani Israil Yahudi nu rek ngabunuh anjeun. Ingat iz kafaftu ketika aing nahan Bani Israil ka Bani Israil anka terhadap anjeun inamu bikotika ketika eta Bani Israil dek ngebunuh anjeun ijitahum bil bayinat ketika anjeun menyampaikan risalah ka manehanana dengan berbagai mukjizat. Faqala alladziina kafaru kumaha cek jelema-jelema nu kafir faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrun mubin. Yahudi nu kafir kana karasulan Kangjeng Nabi Isa ngomong nage inti aya hadza anu ku anjeun disampaikan berbagai mukjizat ieu mah teu aya laon illa sihrum mubin sihir ieu mah Isa. Dina hadis dina ayat lain mah dicaritakeun illa sahirum mubin ai sahirun mah isim fa'il mah berarti ka Kangjeng Nabi Isa na anjeun mah pasihir Isa teu percaya ka Kangjeng Nabi Isa alaihis keistimewaan luar biasa Kangjeng Nabi Isa. Hiji deui wa idz auhaitu ilal hawariyin an aminu bi wa bi rasuli. Ingat anjeun Isa ketika kaula ngawahyuan ka kaum hawariyin maksudna mere ilham amartuhum ala lisanihi aing marenta ka kaum hawariyin atas lisan Kangjeng Nabi Isa supaya minu bi wa bi rasuli ariman anjeun ka kaula ya ne ka Gusti Allah jeung ka Rasul kaula dibere ilham qalu ngucapna kaum hawariyin teh kumaha amanna wa syahada bi annana muslimun. Kaum hawariyin teh pengikut Kangjeng Nabi Isa ashabu Isa wa khasu pengikut Kangjeng Nabi Isa anu kuat imanna ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam anu dibere kaleuwihan kaistimewaan terus tutur-nutur Kangjeng Nabi Isa iman dibere ilham ketika kita iman ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Nabi Isa nyana ngomongna amanna kami iman ka Kangjeng Nabi Isa iman ka Gusti Allah iman ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kemudian wasad saksian ku anjeun Isa bi annana muslimun kami mah jelema nu muslim iman ka anjeun iman ka Gusti Allah jeung iman ka anjeun saeutik kaum hawariyin teh nu ngabantu kana kalangsungan dakwah Kangjeng Nabi Isa alaihis. Kumaha eta cek kaum Nasrani dulur kebehan. Ingat tiba heula datang ke kiwari asana zaman mencatat eueuh dua nama manusia model Isa oro keneh bisa ngomong lahir suci di wanita suci Maryam alaihissalam barijeng tanpa bapa kesucianan nu luar biasa kanyahona mulai ditulisan berbagai tulisan jeung rahasia-rahasia hikmah Injil Taurat Zabur nyawan moal aya tanding manusia model Isa. Kemudian nyana bisa nyieun hewan bisa ngaudangkeun jelema nu parareh ratusan tahun ribuan tahun bahkan keistimewaan nyana bisa hiber bisa nyiples guys. Setelah Isa tidak ada sekarang kita nobatkan rame-rame bahwa Isa adalah bukan manusia tapi Isa adalah Tuhan. Setuju? Cak kaumna setuju. Ulah letik-letik atuh saya setuju na. Mungkin dengan keistimewaan Isa mulai dari kelahiranana sampai kanyana dakwahna istimewa moal aya tanding ti baheula. Dan sejarah mencatat sampai kiamat pun tidak akan ada bandingannya Isa alaihissalam. Kita nobatkan Isa sebagai Tuhan. Setuju? Setuju. Maknya pangeran dinobatkan ku manusia. Otak pikir
aing memeh Isa pangeran saha mainnya manusia Isa manusia dilahirkan hanya jadi pangeran teu kahar ayat teh yeuh saking keistimewaanana bisa ngahirupkeun nu paeh bisa nyieun manuk dihirupkeun dan lain-lain sebagainya hikmah nu geus nu encan bisa kanyawan ku Kangjeng Nabi Isa da nu kieu mah adalah pangeran kita nobatkan Isa adalah Tuhan membantu Isa Rohil Kudus Tuhan pencipta alam Tuhan Allah Tuhan tiga Tuhan Allah Ruhul Kudus Jibril dan Isa tiga menjadi satu Tritunggal tiga tunggal satu tiga jadi satu itu adalah Tuhan kuari diganti 3 in 1 sampo Masya Allah ini baraca ya ke orang Kristen ya keistimewaan ya nu paling pakai dalil adu kekuatan yang Islam di Amerika William mengatakan tidak ada manusia seperti Isa sebab mana manusia yang bisa membangunkan orang yang telah mati padahal Tuhan Syekh Abdul Qadir leuwih dahsyat tibatan Kangjeng Nabi Isa lamun Kangjeng Nabi Isa mah ngahudangkeun jelema gum biiznillah Kang Tuhan Syekh Abdul Qadir mah lain kitu gum biizni tandingan kusia Tuhan Syekh Abdul Qadir Kangjeng Nabi Isa mah gum biiznillah hudang dengan izin Allah Tuhan Syekh Abdul Qadir mah aing mah moal make biiznillah biizni aing mah gum biizni hudang coba eta jang nandingan Kangjeng Nabi Isa beusi dianggap Tuhan Allah nyiptakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir nu matak di break up teu meunang berkumandang Tuhan Syekh Abdul Qadir ajaran-ajaranna di berbagai daerah naon sebabna sebab Kristen bakal kaledek lamun itu mah seorang rasul Syekh Abdul Qadir mah umat daripada Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi urangna beuki leuwih pohara mun daekeun umat na bae gumbi inilah gumbi ini gitu lain biinilah deui Masya Allah nah cek William tidak ada manusia seperti Isa sebab burung diciptakan dari tanah buburungan ceknya nak buburungan mamanukan siapa buburungan heran ingin hese teh bahasa Melayu segala buburungan kan urang mah mamanukan ayeuna mah burung-burungan henteu menang buburungan salah tamun buburungan burung-burungan ayeuna mata kararese bahasa Melayu geus teu hayang aing lah kecuali aing bahasa Melayu nu internasional bisa aing gitu mah bangsa Melayu cengkareng gondrong bolang teu hayang aing mah teu hayang mata aing teh dikembangkeun ka situ yo gua cari lu aigok di sini eta mah ka aigok Masya Allah kahayang urang ulah maka aigok kan aigok mah Sunda ya lu kemana ayah yuk lu gak ada gua nggak lihat lu kemana ayah ya dari tadi gua di sini iya gua nggak kelihatan ya cuma ke pasar doang sebentar sepatan bahasa asal gus kos itu bersepatan guys tapi lamun gondrong lain deh kemana apa kemana tong apa ini lu dari mana tong oh dari sono kecerdasannya cepat sakumaha kereta bis wae Masya Allah cepet jasa masuk tong hah masuk tong hah lu sama siapa tong aduh aing mal deui ngobrol jeung nini ese di gondrong mah ese jasa jeung nini nu baheula teh waduh cepet jasa gondrong mata aing teh hayang aing malah gondrong ku situ jasa cepet jasa nu ngomong sok marah bae pan mentak nu geus hayang aing Betawi deh Betawi lain nuandak ulama bisa ke Indonesia na intelek bisa ngan dilok dipake jadi pohon deui eta tadi aya buburungan gitu kan urang ngapan ngeunaheun mamanukan ngeunaheun kan tapi kan di Indonesia mah lain buburungan burung-burungan coba lah kumaha sia bae cek William tah bisa nyeun mamanukan tina taneuh kemudian ditiup jadi manuk beneran saha eta mah henteu kudu Kangjeng Nabi Isa
Kipalak baheula Kipalak Bogor anu tadi diasupkeun ka botol teh tak Kipalak tah nu Soeharto Soekarno teh datang bae ka Kipalak. Soekarno ira hayang datang ka Kipalak. Masya Allah batak dibere ilmu na ku Kipalak. Soekarno teh termasuk Tiki Hairun lain letik-letik jelema Kipalak lantaran bisa asup ka botol eta manuk dicekel ku nyana batu dikieu-kieu bisa jadi manuk. Kipalak eta komo atuh itu mah Syekh Maulana Hasanuddin mah waktu dek tarung jeung rawayan jeung kitu pucuk umun rawayan boga ilmu pucuk umun teh sadeuleu matanyana bisa iber eta ilmu pucuk umun dites ilmu pucuk umun mah 40 imah lamun geus bisa nyebrang 40 imah eta berarti geus lulus kumaha kuari di rawayan mah imah kudu 40 bae. Eta teh ilmu pucuk umun ngaranna jang leng-leng nyaritakeun ngetes ilmu pucuk umun 40 imah deuleu hiber mun geus ngalengkah 40 imah berarti geus bisa diteruskeun kuari ge masih keneh engke ka ditu satungtung deuleu sak hiber ditandingan ku Syekh Maulana Hasanuddin ditandinganana ngadu kotok itu mah kotokna geus jago menang male sedengkeun Maulana Hasanuddin mapan teu mawa kotok jalak biasa julak cilik Maulana Hasanuddin leh cek Maulana Hasanuddin aya balokeng ye balokeng bae di kieu-kieu hei balokeng sia jadi kotok jalak berem poh kongkoromo hebat atuh boro-boro Kangjeng Nabi bisa Maulana Hasanuddin ubelah dia putra daripada Sesari Pidatullah bisa nyiptakeun kotok jalak berem ti balokeng takarak manuk manyar temlah kecil nama gua situ mah tuh balokeng begitu diadukeun atuh balokeng mana eleh atuh deuk kumaha elehna aja balokeng nyinganan atuh tinggal sama Maulana Hasanuddin mah mantep biasa ya kotok teh keneh atuh batur teh jarahoeun pan nyana doang nu nyaho moal eleh kotok aing mah kajian kumaha ge bener baik lantaran nu eleh tanding kedua minggu hareup hari Jumat badasar tadi tukangan Banten aya kadinya tanu rame ya oke geus balik nu eleh nu menang tarung kedua kali bingung ngeleh keunana kumaha aja lain ilmu leutik-leutik ilmu pucuk umun teh nah aya Ki Soleh Gunung Santri asistenna Waalaikumsalam bangun nempuyangeun amat jeung bingungeun amat aya naon Sultan pan urang Jumat pas asar kado kotok begitu ai si eleh ulah bingung cek Soleh tuh bagus Soleh ai kitu sia boga kotok henteu pana tuh bisa ngaulah bingungan ulah bae jadi kotok ye bisa sia bisa coba buktikan Bismillahirrahmanirrahim bismillahi wa bi'aunillah wa bi mali teruskan ku aing usia ta direkam sia aya babacaanna bi'aunillah wa bi qudratillah wa bi terus bismillah doang babacaanna ulah napas bismillahirrahmanirrahim bismillahi ay bi'aunillah wa bi qudratihi wa bi iradati dan lain sebagainya 9 moal diteruskan sia mah emang kitu bae ngajina guguruna embung coba cek Sultan Pret, jadi kotok ngan kuarina jalak hejo tadi jalak berem balokeng atuman balokeng mah beureuh kuarina jalak hejo cek Sultan Banten sia aja pisan ilmu sia tapi lamun lain dek tarung ulah wani-wani sia nyarupa kotok di hareupeun aing dipencit sia ku aing moal cek tuh Bogo Soleh mah dek hargaan katuan be ja ilmu nage menang tituan guys udang deh bener deh nah guys siap pe Jumat guys yang ngarupa kotok kade bener bae eta salat Jumat terus langsung ke Kesultanan wari siap asah tidak ngarupa kotok coba kongkorok mau ngan rada gede sorana atuh Soleh jeung anak atuh tama kongkorongo Sultan Maulana Hasanuddin ulah pati lu kongkorong kieu aja ngadu mah ngadu wae Masya Allah dibawa ke Tuan Syekh Sultan dijingjing ayo di kalangan geus gede hate moal eleh kotok aing
pokoknya mah nu eleh baca 2 kalimat syahadat tanggung jawab kotok aing moal eleh cak pucuk umun ulah sombong lelanan kotok aing teh menang malena bulanan tahunan geus bake awi buta awi dempet geus macem-macem tah eta mun aya awi buta awi dempet eta pucuk umun eta kepercayaanana wari lompat ka Cikupa baroga urang Cikupa tolol teh Cikupa nah diusap-usap make eta cak pucuk umun aya ngado wah ear-earan atuh jelema sabuantan tumplek kabeh wah tuh bagus soleh ngadu dah itu geus kongkorongok deui nyaman teh itu kongkorong nang tangan pan kotok teh ban gitu bener teh atuh siapa osok ngeuleuh cing main kotok kabeh horenganan Masya Allah. Nah tidinya kongkorok pas iya tuh bagus soleh kongkorok sih sekali mah kongkorok kagetan kurang pucuk umum gitu amat ya asalnya lain suara kotok teman dar diadukan eleh heula lain eleh semu eleh apa cowok kula wah kurang pucuk umum surak sia lalap beakeun geus kagitik deui kakarak mulai atuh jelema jingan sepira ngalawan kotok atuh sia dah eta mah atuh tangkisanana jeung sepakanana kos lain kotok bae kos lain kotok tapi disepak siat guliting keluar kalangan wah cak pucuk umum parah mati sepakan wah lain bantrak-bantrak ke 5 kotok cekel deui kotok jadukeun kalinya buah disuekeun burak padahal cak langsung itu gitu-gitu deui atuh datang ka ucutan kieu ieu bohong datang geus eleh pucuk umum aya sadat tetep bae teu daekeun sadat sakali deui nista maja utama ngan teu dilanjutkeun ku Maulana Sabdin akhirna tetep datang ka kuari pucuk umum ieu mah keur carita naon boro-boro Kangjeng Nabi Isa Syekh Abdul Qadir bisaeun termasuk Sultan Maulana Hasanuddin balokeng ditepak jadi kotok Syekh Muhammad Soleh ngarupa jadi kotok kecil tamah make jeung di pangeranan Kangjeng Nabi Isa kakarak bisa sakitu bae ge nah berarti teu kaharti ku jelema nu lurus otakna nu lurus pikiranana nu iman ka Allah jeung iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam